Truck saat production. Gancang cerita dongkap ka nagara Pulau Kembang. Raden, dah iya. Nagara uwa teh. Ibu anjeun teh urang dieu. Ari ramanyeun nyaeta di Pajajaran Prabu Muning Ningtar Lemanti. Ayeuna kantun mios ka nagara Pajajaran urang unjukan gancana nun lama ua mangga kaula nu nuhun dibejakeun kitu kaula. Gancang harita gejri harita arangkat tidinya sarayana nyata ka Pajajaran. Thank you.
Negara Pajajaran atu waktu cerita berak benu kasep ngantosan dinana pun sering. Anu nemongan teh mungun cawe, atu kabejakeun ka kraton, keur nyampakeur kempelan batur itu aya satu ngarun ngaut-ngaut pasar batur, tewak batur tewak. Kubat urang Pajajaran kukak kukak kaki kukak kaki kukak reketak mana terenin teh murang kali nunya berken ulah ditewak teh inungkuling batur ieu nu bogana budak sagede mea batur barang rewet ke barang ada yang sumping kuda kemangan. Balad-balad. Mane urabawan yanan yete anak kaula. Yete maksudnya desan karamana kaperbuningin terlai mantu. Atu sadayana mengled kasisi teras bean yena lebet sampurasun rei memang gernyepen keneh atuh teku silami korejat hudang barang reret kuda kamangan kakang mangagera lingina bale bubut bale mangut bale mang bale kumama calik rei akang teh nyusul nyusul rei kerta pada hunyur raki cimarakan nya akang teh ayam rajong si horeng ya uncal malah akang di perangan nya akang ditampiling tapi kata inget naon-naon tapi bisa cegar doi pangesto nya teras jelanyena nya eta dicurucin racun perang jeung banteng Linggading ditampiling ye ku ieu teh ku putra teh tapi kapae tapi ka ditudah ah goreh heal teh pun adi nu geulis ningrungsung jadi ye putrana teh ieu teh gagah pisan mangga nyengakeun ayeuna mah gara pasian jenengan
Nah, badi diangkat jadi Ratu Anom atau jadi Ratu Anom supaya kasaksian ku akang. Nuhun nuhun Rebu Sukalaksa kaulanun. Gening nubela tumutur telintang kisarya engkang atu nuhun Rebu kaulanun. Ayeuna kieu ku abdi rek dipangkon nyaeta janten Ratu Anom Pajajaran anu kasep Raden Bima Wulung jeneng. Muga-muga cing tiasa lamat lamut cing tiasa naraskeun di simabikan nyakseni ya Raden Bima Wulung cing masyhur kaumanagara sanajan aya nu marangan cing tiasa unggul cing tiasa meunang. Anjen geus dijenenganan kurang saat production dah ye teh uwa kasep nyata uwa kuda kamangan ari rama anjen mah nyata ama dah ye na ku amat diangkat jadi ratu Ratu Anom Raden Bima Wulung. Atu ye jimat bawa anjen nyata uncal di karang pek gara mumule ngurus nacing bener tukang marabar nacing bener sebab ngajungjung ye kasarir anjen. Nun kaula nun ditampi abdi teh ama Raden Bima Wulung kaulan nyak kasep Ratu Anom Raden Bima Wulung nu ngagegeh di nagara Pajajaran nyaeta nuruskeun nama atu anjeunna jleg janten Ratu Anom Raden Bima Wulung. Gancang cerita kaemper-emper ka nagara Pulo Pingan di mana mana teu aya tapi kabejakeun anu kasep angling jaya yen di nagara Pajajaran teh aya nu boga jimat nyata uncal dikang ngarti leuwih ti misti karena sagala omongan manusia nyaho ngan teu bisa ngomong wungkul tapi katerangan aja di nagara Pajajaran teras harita nyaur patih. Rem kadengeram karasa sunter kabianangan. Rek keri banteng riat keri macan. Patih, coba kadeh patih. Gejeli patih ngadesan harita.
Tuarta paingan pati dina gurang tepgeti isen di negara sebab di mata geus lalungit unca bikang teh aya di Pajajaran geus aya di Ratu Anom Raden Bima Wulung sekabar ieu. Cik ayeuna gacokot dibikeun di penta teu dibikeun di penta. Lamun teu keukeuh we teu mikeun perang lancing tepi ka tumpes. Kajeun sakumagal. Syukur lamun diajak damai manehna daekeun. Upama teu daekeun diajak damai tewak.
Hayan anwogana. Bejana Raden Bima Wulungan ukur ngalakon di Pajajaran. Sanggup atau ente? Duka nun. Yete abdi teh radah mermir nun. Ari teu ngagugu da ka Gusti nun. Ari ngagugu rada senat-senit ye tingkeut jeungit teu senot teh. Naon mage teu senot sagala? Coba ga kumpulkeun balad. Balad di wetan, di kidul, di kulon, di kaler, kumpulkan. Ngagugu atau moal? Rupina ngagugu, ada siunan mesti. Nagara tepi kacombrek tersang, geus teu aya uncal bikang. Eta teh jimatna nagara. Totonena kaurangan hujan, bae unggal poe uheureuna. Di mana-mana tempat apaan buruh breh woy. Ayana teh di mana-mana satu ayana uncal bikang. Rongsor kai tuka diu. Di jalan teman ini terarebah kaulan. Oh tamatang tu lantar rebuh penjagaan. Dasugan. Raksaat. Cokot sir uncal bikang. Dibikin dibentak, dibikin orang rebut, pahehan. Ratu Anomna, untuk semangka kulan. Balad-balad, coba balad ini balad. Ria balad sadena. Balad desa daya ria. Rajul eta balad nyung nyong nyung nyong nyung nyong nyang nying nyung nyong nyarema balad aya naon Gusti lain daik cedaik ulang it kawa jajaran ulang nyokot uncal bilang betul manga manga kaulan sarik puril pupurikil sadayana saringkil riap kapa jajaran. Patempatan yo saurang geus saurang jol duaan jol tiduan ngasrek kenget berat we di alun. Gancang napapati dinya senapati pulau pingan yo songkong wajana gancang nareret ku Raden Bima Wulung coba gerak calik kaula terek tumanya lembur matu dari mana nageran cikan cikan uti mana. Yaitu nagara pulau pingan diutus ngabantun uncal bikang eta uncal bikang dipasihkan bade dibantun teu dipasihkan bade dibedol perakara uncal bikang moal dibikin sebab eta mah ingon-ingon kaula tibareto laras tapi piwang ratu pulau pingan pilarang dibantu baik. Atu waktu cerita kekeh numenta kekeh nutimikin.
ayeuna dipasahkeun bae, dibawa teh dipasahkeun deuk direbut teh. Ngajagoan awak panjen. Ditewak ku anjeuna ku nu kasepeureun bae burung. Cepet ditampili jungkal bae. Bajur, kepung makuy bae awak telak bajur, telak. Si Raden burung jahat bae. Ku kaki ku teras beberangan. Diseret engket-engketan, disuruh engkut-engkutan. Sili sepak, sili banting, sili jejak, sili jagor. Raketak, panonod berat. Raketak, panonod. Ceprot. Ceprot. Lol, cetek, cungkal, tobak. Os pai, balas di pulau pingan pai. Soloyong saurang dek nam piling karadin mulu. Barang rek nam piling jejak belak nang kara. Lori saurang dek nyejak tewak suna juga. Kalau kau kita host pai, wah sadaya nak daya mampu waktu cerita. Batur, orang luar ni beweja kadulungan tak kuat, kayak gitu kejelik ini kapulo pinggan saya. Bangcang na perantos ingit perantos datang kapulo pinggan. Raksa Art Production.